Pemunggaran prak-prakan Ujian Nasional Basis Komputer atau UNBK Hambalan SMA di Kota Bandung dikokolakeun kalawan lancar tandi papaesan ku rereget. Najan masih ngarandapan kakurangan sarana komputer, sakumna patandang ujian AUB dina ujian Basa Indonesia anu kapasing kana dua jirangan. Ujian Nasional Basis Komputer atau UNBK tahun 2018 Hambalan SMA Poe Kahiji dikokolakeun kalawan walatra di Sakuliah Lemah Cai Kaasup di Kota Bandung. Pemunggaran UNBK Hambalan SMA di Kota Bandung dipaju kalawan lancar tandi papaesan ku rereget. Kawasan anu karandapan di SMA Negeri 5 Bandung. Najan lain anu nyendekeun lulus atau henteuna, tapi siswa patandang ujian bangun serius naker nalika ngerjakeun mangpirang soal Basa Indonesia. Di SMA Negeri 5 Bandung, jumlah patandang ujian nitih 367 siswa, anu kapasing kana dua jirangan, isuk-isuk jeung beurang. Pihak sakola miharep prak-prakan UNBK dina taun ieu dikokolakeun kalawan aman tur talancar, tandi papaesan ku rereget tepi ka poe pamungkas. Alhamdulillah ya, pelaksanaan UNBK di SMA 5 seksi apa ke-1 tadi berjalan lancar, aman, dan sekarang kita masuk ke seksi ke-2. Mudah-mudahan juga sama, tidak ada kendala, dan kita berharap selama UNBK ini 4 hari dan berlangsung cukup lama sampai tanggal 8 juga dilancarkan. Di Namprona, ujian basis komputer keur hambalan SMA mangrupa anu katilu kalina dikokolakeun. Najan masih kekurangan komputer, prak-prakan UNBK di Kota Bandung saban tauna dipaju kalawan lancar. Yuana Kurniawan, Bandung TV.